Alhamdulillah ning tu barudak tos datang nu nganteran cilok teh ayeuna mah. Alus si emang ieu matanginasan wae unggal poe teh. Hayu barudak urang bantuan turunkeun karunya bisi beurateun. Kudu karompak urang teh euy. Beres oge geuningan nurunkeun barang nama. Ayeuna mah tinggal neuk tekan tahuna ieu teh. Ngagawean neuk tekan tahu teh ieu mah rada lila, beda jeung ngagawean nu lainna. Geus beres ayeuna mah tinggal ngeusian botol ku saos. Geus pinuh mah teuneun kana rodakeun. Stok saosna oge teuneun kana jero roda. Tos kitu asupkeun cilokna kana etalase, terus tahuna sami asupkeun kana etalase. Ayeuna mah giliran pancina eusian ku cilok. Biasa ngeusianna mah ulah waka loba-loba. Asupkeun oge tahuna ngan ulah loba-loba. Tutupan ayeuna mah tungguan sina asak.